kurang ek meuli motor, ek dipake meuli HP. Ih, maneh mah panasannya lamun urang nginjem duit ka maneh, terus kurang pake meuli HP. Maneh teh padas ek nurutan meuli HP-nya. Ah, aku mah kalau kak lieur pajuriwet ngobrol sama kamu mah. Kamu teh geus lah nu puguna, butuna baraha. 200 sama 200. Ya udah atuh ya, maneh mah kalau kak ribet aku pusing. Nih, ada duit mah. Kenapa 100 sama? Kan pinjamnya 200. Kumaha urang we? Kan urang yang punya duitnya, bukan kamu. Eh, iya ya Samad. Kamu yang minjemin aku. Tapi aku malah yang ribet ya. Ya iya, makanya. Bentar. Kamu iraha balikinnya ke aku. Lah, mau urang we tuh Samad ek malikin ek hante. Urang ieu nu nginjem naogenan lah. Ih, dasar ya, budak burung, pinjem duit malah ribet.